Ambe karsa sareng rasa dina pungkasanana bakal ngiuhan sarta sirna janten hiji sajarah anu moal lesot pinadang yang nilai budaya dugi katiasa ngalahirkeun sagala rupi karya. Sumedang teh nyaeta salah sahiji kabupaten di Jawa Kulon anu kacida kawetarna kulandihana kota Tahu. Salian ti eta, Sumedang oge boga sajarah anu kacida luhurna salaku puseur Karajaan Sumedang Larang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun simkuring Abah Nana Sujana selaku juru kunci di pemakaman Gunung Ciung Pasende. Simkuring nguncenan di pertama di tahun 2000 dugi ka ayeuna tos 25 tahun penginten. Ayeuna simkuring usia tos 62 tahun kelahiran 1800 genep. Simkuring ngaturkeun nuhun ka Neng sadaya antos biasa surat rahmi ka tempat pemakaman pas sarean gede. Insyaallah simkuring bade ngabahas silsilah singkat nu aya di makam Pasar Gede. Di antarana sawae painten nu dimakamkeun di dieu sareng silsilah sejarah masukna Islam ka zaman Kerajaan Sumedang Larang 2000. Painten nadi bade nerangkeun silsilahna saha wae nu di makam Pasar Gede ieu. Ya di antarana makam nu di luhur teh nu ieu nu di atas teh sadayana teh 9 itu jadi makam teh aya tilu bagian. Di antarana anu paling luhur painten makamna Raden Maulana Soleh anu bergelar Pangeran Santri. Terus sampingan makam Pangeran Santri ada makam Ibu Ratu Dewi Inten Dewata anu bergelar Ratu Pucuk Umun. Anu katilu sampingna Ibu Ratu Pucuk Umun nyaeta makam putuna yang turunanana painten ka-10 namina Raden Ayu Itra Caningrat duluna selaku bupati di Sumedang tahun 1746 sampai 1759. Pas deui di pangkerna makam anu tilu nyata putra dari dalam Ayu Rajaningrat. Nu kahiji dalam Adipati Dalam Anom, nu kadua dalam Adipati Suranagara. Kedua. Terus di belakangna makam anu dua nyata aya makam opat ngajajar. Pertama Pangan Karuhun Ramana dalam Ayu Itra Rajaningrat. Terus sampingna dalam Surya Dilaga 1 eta putra dari dalam Ayu Itra Rajaningrat. Terus nu sampingna oge aya makam 2 eta di antarana Raden Ayu Rajamirah sareng Raden Ayu Nyimas Narang itu termasuk oge putra dalam Ayu Rajaningrat. Jadi putra dalam Ayu Rajaningrat teh semuanya 5 dan bapaknya itu namanya Panganan Karuhun alias Aga Gempol 4. Jadi makam di atas ini jumlahnya 9, tapi 9 itu tempatnya tidak berbaris tapi kotak-kotak gitu. Jadi diantaranya di luhur 3, yang tengahnya 2, yang belakangnya 4. Itu sami jumlahnya 9 sami dengan angka paling atas atau disebut angka wali. Nah itu angka 2, 3, 4 teh sami dengan hitungan sholat 5 waktu. Yang 2 mungkin subuh, yang lohor asar isya itu yang 4, yang 3 maghrib. Nah ini makam yang di atas. Yang di bawahnya itu turunan dari yang Pangeran Santri. Jadi ke bawah itu di bawah teh turunan dari makam Pangeran yang di atas. Itu ada tokoh Pangeran Jamu
alias Pangeran Kornel yang menundukkan atau nepi yang berjuang melawan rakyat Sumedang karena kerja paksa Rodi. Sampai dan dari itu alhamdulillah bisa ditundukkan sama Raden Jamu yang diberi gelar Pangeran Kornel. Jadi saya meluruskan, Pangeran Kornel teh ada yang bilang dari Belanda, yang dari Belanda mah Jenderal Willem Daendels yang menguasai dulu Nusantara. Yang asli nama Raden Jamu, Bupati Sumedang tahun 1828 sampai dari 1791 sampai 1828. Itu bergelar Pangeran Kornel diberi pangkat kolonel. Nah itu ada juga bapaknya Pangeran Sugih, kita dalam Kesumah Yuda, anak dari Pangeran Jamu atau Napipan. Panginten ayana dibuka silsilah Pangeran Santri. Pangeran Santri nama dulunya Raden Mola Soleh, dia cucu dari Sunan Gunung Jati dari jalur ibu. Dia datang ke Sumedang Larang zaman kerajaan dulu, zaman kerajaan Sumedang Larang dulu tahun 1530. Pangeran Santri alhamdulillah dia menyebarkan Islam ke Sumedang Larang sampai diketahui sama ya mungkin masyarakat Sumedang, sampai akhirnya diketahui sama si penguasa waktu itu eta Ratu Pucuk Umun atanapi Ratu Dewi Enten Dewata yang bergelar Ratu Pucuk Umun. Sampai Pangeran Santri itu harus menghadap ke keraton Ibu Ratu Pucuk Umun yang ada di Panjelaran Padasuka, itu kerajaannya di sana, kerajaan Kutamaya. Ya, mungkin dengan ridona Allah, izin Allah, sampai Pangeran Santri ketemu sama si penguasa itu, yaitu Ratu Pucuk Umun. Sampai Pangeran Santri menjelaskan, menerangkan ajaran yang baru atau ajaran asing buat Ibu Ratu. Sampai Pangeran Santri menerangkan ajaran yang dibawa sama beliau, yaitu Islam. Sampai Ibu Ratu itu dengan senang hati, dengan tidak ada paksaan, akhirnya dia nerima ajaran Islam yang dibawa sama Pangeran Santri. Dulu Sumedang Larang awalnya dari Guru Aji Putih, Prabu Taji Mela, Prabu Ilmu Agung Raja Agung, Sunan Guling, Sunan Pagulingan, yang Nur Cahya sampai Nyimas Itir Ratu Patuakan, sampai Ibu Ratu Pucuk Umun itu masih menganut ajaran Sunawitan. Ajaran Sunawitan teh ajaran tauhid, ajaran nunggalkeun Allah. Jadi untuk lewat syariat makin aya Islam ka Sumedang. Ajaran tauhid teh eta muncul aya nama ajaran Maripatullah. Ajaran tauhid teh ajaran matullah langsung ka Allah. Aya nama ku aya Islam jadi terlepas dari syariat. Jadi nah sampai Ratu Pucuk Umun masuk Islam waktu itu dia ditikah sama Pangeran Santri. Nah setelah menikah ajaran yang selama dijalankan sama Ibu Ratu Pucuk Umun itu teh nggak dipakai lagi. Jadi yang dipakai itu Islam. Alhamdulillah Islam berkembang di Sumedang Larang sampai ke wilayah-wilayah kerajaan Sumedang Larang. Nah, dalam pernikahan itu dikaruniai putra genap, semuanya laki-laki. Yang paling gede itu Raden Angkawijaya yang bergelar Prabu Besan Ulun, yang jadi raja di Sumedang Larang tahun 1578 sampai 1601. Mengapa ke Pakusan Ulun? Soalnya Pakusan Ulun anak sulung, anak nu paling gede. Jadi turunnya dari ibunya Ibu Ratu Pucuk Umun. Dia seorang ratu warisan dari leluhurnya. Jadi turun ke anaknya nyata Pakusan Ulun. Nah mungkin segitu silsilahnya Pangeran Santri. Kalau istrinya garwanya nyata Ratu Dewi Enten Dewata yang bergelar Ratu Pucuk Umun, itu raja yang ke-8 dari raja pertama Guru Aji Putih. Dia ibunya Nyimas Itri Ratu Patuakan, raja yang generasi yang ke-7. Ratu Pucuk Umun raja generasi ke-8. Ibunya Ratu Pucuk Umun namanya Nyimas Itri Ratu Patuakan ditikah sama
Sunan Corena. Sunan Corena teh siapa? Nyata cucu dari Prabu Siliwangi. Alhamdulillah dia mungkin wafat, udah waktunya wafatnya dimakamkan di maaf ya, ini menjelaskan kalau makom itu teh tempat tinggalnya semasa hidupnya disebut makom. Kalau makam tempat meninggalnya atau dikuburnya itu tempatnya disebut makam. Kalau makomah tempat tinggal masih masa hidupnya. Kalau makam itu tempat dimakamkannya beliau itu. Jadi mungkin sama tapi beda arti maknanya itu. Kalau makom misalkan tempat tinggalnya beliau dulu, kalau makamah setelah meninggal. Jadi ada makam, ada makom. Ini mah makam. Jadi tinggal nanti bapak nanti di makam. Makom nama di Panjaleran zaman kerajaan. Dan maafnya meluruskan gitu. Baru abdi ge terang masalah makam jeung makom. Nah, alhamdulillah setelah wafat Pangeran Santri di makam di Pasaran Gede. Mengapa disebut makam Pasaran Gede? Karena banyak orang-orang karun-karun Sumedang di makam di Pasaran Gede. Jadi tempat istirahatnya orang-orang besar. Jadi di sana paling banyak makam-makam raja-raja Sumedang di makam di Pasaran Gede. Jadi semuanya pusatnya di dia di Pasaran Gede, termasuk kunci oge pami urang bade jarah teh diusahakeun ka ibu ramana heula, ka sepuna heula. Mergi mau aya urang mun aya ini bapak urang, jadi lebih naon lebih tertib, lebih adab gitu. Jadi urang nyungkeun doa restu tuh itu ibu Rama. Teras deui beunang video seueur para bupati-bupati Sumedang kami mau dimakamkeun di Pasaran Gede. Pangeran Santri teh mangrupikeun panerus Kerajaan Sumedang Larang ngaliwatan pernikahan sareng Ratu Pucuk Umum. Sagala rupi titinggalan sajarah sarta artefak kerajaan kasebat ayeuna ditendentur diriksa kalayan sae di Museum Prabu Gesan Ulun Sumedang. Perpustakaan anu aya di Museum Prabu Gesan Ulun nyimpen rupa-rupa naskah kuno atanapi manuskrip anu pakait sareng sajarah Sumedang Larang sarta sumebarna agama Islam. Ieu naskah-naskah teh mangrupikeun bagian tina warisan budaya anu kacida pentingna pikeun terus dijaga tur dilestarikeun ku urang sadaya. Di Museum Prabu Gesan Ulun oge aya barang pusaka anu paling kawentar nyaeta mahkota Binokasi Sang Hyang Pakuan anu mangrupikeun lambang pamasrahan ka kawasan ti Karajaan Pajajaran ka Sumedang Larang. Mahkota Binokasi Sang Hyang Pakuan ieu mangrupikeun pusaka anu paling utama. Mahkota ieu dijantun tina emas murni beratna sakitar 8 kg. Di museum ieu oge aya rupa-rupa pakarang anu kantos dianggo ku para raja Sumedang. Di antarana keris panunggul naga, keris kidukun, pedang kimastak, duhung badik curuh aul, keris naga sastra jeung keris naga sastra 2. Di museum ieu oge aya sababaraha set gamelan anu kolot umurna geus ratusan taun. Contona gamelan Sari Oneng, gamelan titinggalan Pangeran Kornel atau disebat Pangeran Kusumadinata Salapan. Ieu gamelan
mindeng dipidangkeun dina acara-acara khusus karaton. Di museum ieu oge aya kareta kencana atawa kareta naga paksi. Sanajan meureun bentukna replika atawa titinggal anu diriksa, kareta kencana ieu ngagambarkeun kamaheran seni jeung teknologi transportasi para menak sumedang zaman baheula. Bentukna nyampunakeun filosofi naga, gajah, jeung manuk Garuda. Kunaon urang kudu apal? Sabab barang-barang ieu teh bukti nyata yen urang Sunda khususna di Sumedang tiba heula geus miboga paradaban anu luhur, seni anu endah sarta tatanan nagara anu rapih.